Jangan lupa like, komen, dan subscribe di sini. Donet. Ah, aing mah ieu isuk keneh kudu geus meresan kandang. Nya bau deui aing nya parabeak deui. Aduh, ieu nya panas nya tiris ya. Aduh, mah geus kieu ieu. Coba eta si Keneng. Geus 6 bulan can keneh we orokana. Iraha atuh sia Keneng orokana. Heh. Teuing. Nah, aing muka HP ieu unggal isuk sok lieur euy. Rek neangan hiburan teh hiburan naon nya? Oh heueuh. Ning keneh muka YouTube euy. Ninjo hiburan mah mending keneh nah demi konten. Eta sangat menghibur. Nah. Nah, cek aing gitu. Ah, iya. Barudak lah lieureun. Kuat ka karieu geus scroll ka handap. Cih, ieu mah. Aya nu pacu jalur euy. Wah, heueuh ieu. Budak pinter kieu aing mah naik parahu kuat ka joget kieu duh. Ieu nu viral mendunia teh heueuh pacu jalur euy. Siga rame euy. Aing teh euy jam sabaraha? Jam 8. Duh, ieu teh indung bapak aing ka mana euy? Teu ngahudangkeun. Ieu beuteung lapar nya hayang modol di aing. Teh jaba WC di imah mah teu hade di aduh aing kudu kalebak ka cai. Ah, terpaksa aing mah kudu ka cai. Alhamdulillah euy teras nama geus meunang. Ngan bagdor cauna eueuh ieu teh euy. Kunaon ka mana nya? Kabeh hilir lah sugan lah. Aing mah lembur teh pisan. Warna barudak euy. Aing kudu saha ngajakan ya aing hayang ulin, barudak teh kesel di imah ge. Biasana mah aya si Kido, si Kaslay, Beo. Samper kitu ka imah euy. Sugan aya di barudak di imah. Nah lah, mending keluar imah. Cih, naon Jon? Do mana teh berk teh aya di imah do aing neangan geura kurilingan sakampung-kampung eueuh barudak teh aya di imah maneh do. Aya Jon aing mah di imah, tos lalajo eta nih komedi Sunda barudak demi konten. Ah, resep eta sangat menghibur. Do cong ulin do kesel ieu. Heueuh cang yeun pacu jalur. Pacu jalur do. Oh anu nah sosial medianya anu Aura Farming. Cek kan eta mah kudu aya parahu, ari biayana ti mana? Aing mah teu boga duit do. Lah ulah teuing ku parahu Jon. Ayo we geura. Ieu jeung urang. Mana? Urang aya ide ieu. Hah, aing mah dengan berat hati ieu mah kudu wae ngarit lanceuk ieu aduh. Oh, heueuh cek si Bunto ge cenah nu loba mah di Pasir Bondo. Eta mah saarit ge langsung meunang sakarung. Ah, kudu berangkat heula euy ieu mah. Beh teu lila teuing. Wah, ngeunahna ieu modol di cai. Ieu teh barang ge asa cepetan cai euy. Mantapnya. Naon maneh Beo? Korop lauk cirende. Ye, hooh lah ieu aing keur ngawur heula lauk. Burit nguseup mangke. Oh, sok atuh Beo. Aing ka girang heula tuh, neangan bagedor cau sugan aya. Oh, jung tulai, ulah ngaganggu kesenangan urang ya aduh. Kamana ieu do ih. Nyaho kana kamana neangan deui mah ieu. Cek kamarana ieu maneh do, Con. Kurang abring duaan ka si Ki Kanjut. Aing mah ek neangan bagedor cau Jack biasa nih. Kalau itu tuh lah jeung ulin. Cih, nasihat teh nyaho ge do. Yo bagedor cau di wilayah ieu mah heueuh jeung kararasna. Geus beak kabeh ge ku si Kaslay jeung jangkrik. Si Kaslay kana jangkrik eta mah. Mang. Oh, John aya nama si Kaslay mah kana jangkrik. Bisi butuh bagedor mah heueuh. Menta we ka si Kaslay geura da loba di imahna ge. Kamari kenan kararas nu satumpuk cek aing oge. Aing meureun 2 tahunan mah eta mah kararas di imahna. Oh, si Kaslay nya. Ah, paingan eueuh bagedor cau di dieu heuh Jon. Berarti lah Jon kang ini teh neangan si Kaslay. Jadinya ku bagedor cau do. Heeh, yuk lah. Aing mah itu. Ujung lah aya ngarit da. Beratnya Gusti. Lai. Woi. Duh, sia goblok anjing. Ini ngejat aya naon kehed atuh. Ampura lah ya duh. Aing ge keur butuh ieu ye. Bagedor cau. Cang ieu kacu jalur rek engke ye. Duh, sorry lah kalau ngejat kan heuh. Iya aing mah kesel di imah nih jadi hayang nyieun permainan atuh hayu we cong ngajaran pacu jalur. Aing minta ieu bagedorna ye. Lumayan ya. Pacu jalur. Aku bagedor disiangin pacu jalur. Lah, najis ieu bagedor aing yang jangkrik tuh di imah. Lah atuh lagi bagedor cau lah sia di beak. Yo, si age aing nyaho heueuh. Ngingu jangkrik lagi ngan dua sajodo. Ai ieu kararas jeung bagedor cau geus ngunggul di imah ku aing duru ka jeung imahna geura. Kuat lai, kuat lai. Heueuh atuh erek sia ki ku aing diajak. Sopan pisan suku goblok teh. Heeh, geus nama tungan bawa ya aing mah. Karek daek yuk bawa. Aing. Sok tah. Betul, betul, bawa do. Aing nyaho nu loba ieu bagedor cau yuk tuturkeun aing. Ah. Anjir, ah, geus ieu mah aing katipu buah ieu mah euy. Oge euy motor. Itu tadi tuh si Paslay, si Ido, si Joni nih kemarin itu mau bagedor cau. Coba ngapring deui itu cing aing. Aing dipikirkeun geura. Awas teh. Tadi lila pisan. Kenapa yo? Betul do. Ih. Anjing atuh beurah aing. Lila na. Yo, aya yo, do. Aing geus aya boga tilu bagedor cau mah. Sama sih, Mas. Ah, si Beo. Anjing, si Beo duh. Nyeri goblok keur teh aing awak leutik katinggang bagedor cau sagede kitu mah aing pengek aduh aya naon atuh. Deng atuh do teh hampura ke YouTube ke desan ambek atuh. Ieu teh erek naraon ieu teh mau bagedor cau kieu. Teuing yo, dan cenah cek si Kido mah rek nyieun jeung pacu jalur. Sugan teh aya parahuna urang teh ku eta bagedor cau gantina euy. Sok we teh nama cong jarieun we yo panas manten ke mah. Kumaha ieu? Ceng apa? Nek ku bagedor ieu. Si Kido nu nyieun mah. Atuh ngabodas cik mah. Do dong, nya do. Pokokna aing teh nyaho nyeun kumaha. Colok we satek ieu. Colok. Hari naon ya, Do? Iya yo jeung pacu jalur nyeun parahu. Yo, tuh. Heeh. Aing teu bisa ye nyolok ieu na. Sok aing yang gedor sok kot. Stibidi dop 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 dop, yes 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 yes, stip stibidi dip stibidi double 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 double. Stibidi dop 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 dop, yes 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 yes, stip stibidi dip stibidi double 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 double. Stibidi dop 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 dop, yes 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 yes, stip stibidi dip stibidi double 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 double. Stibidi dop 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 dop, yes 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 yes, stip stibidi dip stibidi. Aku juga sebenarnya suka sama kamu, tapi bohong. Thank you.